dongeng nang beo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dangundi sareng pidangan dongeng Sundanya. Urang dongeng deye neraskin hancak dongeng nukatuna kalian kematun jajah zarios si badra titisan wanara bodas. Mugia ya dongeng te jantan hiburan wae ngahibur baraya di mana wae yananya. Jarangan baraya dina ngejalankin aktivitas na sewang-sewangan. Mugia dina kesehatan lahir, sinanan batin dilancarkan segala rupina. Atu tong hilap dirarojong channelna dan tuat caca noel tombol subscribe mangga diantos. Supados ke channel emangna langkung majengnya. Supaya tetap eksis di tengah hibur di mana wae ayana. Atuh nganuhunkeun ka nu parantos like oge komen. Mangga supados teu nyangkolong tinggana waktos, urang sami-sami dangukeun ieu jejer carita si Badra. Wilujeng ngadangukeun. Prung ah. Keun teu undangeunan manora resan jeung si Badra nu keur neruskeun deui lampahna. Ayeuna mah urang caturkeun deui Aki Bongkok jeung si Karesun. Duhanna teh keur leumpang wae geus ninggalkeun si Sileuweung. Malah manggis deket-deket ka pilemburan. Duhanna teh ngabari ngarobrol. Lah, jadi kumaha rancang urang teh atuh kieu teh, Ki? Tang tuwe hese rek ngaranna newak jelema nu teu pungguh di mana nama. Iya, nya bener Jang. Jadi na eueuh cara sejen kudu ku cara dipancing. Kapan ari Aki mun moro oge? Cakepeung masuk ngagunakeun pancingan. Samisal Aki teh rek newak maung. Dah dipancing Aki teh ku daging mencek geus meunang meuleum ta kitu. Ngarah nyampeurkeun. Nya kaharti ku kuring oge Ki. Tapi kumaha ta carana mancing memonyetan ngarah datang kitu ta? Jikan. Nah eta kumaha eta memonyetan teh? Sedana ieu ngaganggu ka pihakna. Eta Kidaeng jeung si Babah. Ari biasa nama lamun ngalakukeun pagawean nyaeta ngagarong ka lembur-lembur. Eta memonyetan teh aya ngahadang kitu ta ngahalangan. Kawas anu nyaho we aya komplotan kuring sapara kanca tah kitu Ki. Tah. Eueuh cara sejen Iwati urang teh kudu ngagarong Jang. Tiap lembur mah urang garong we ku cara kitu sugan we atuh. Eta memonyetan teh bakal pangijeng urang gitu dah. Kan gampang. Alah benar oge nya. Nah hai kuring teh bodo-bodo teuing atuh. Benar. Alah. Siaplah. Mun kitu mah urang teh kudu make tergos we. Ngarasa sarua kawas garong anu biasa ngagarong ka lembur. Ulah nyamur kieu lah. Bener pisan. Lamun urang geus tepi ka pilemburan mah urang ngagarong we. Sakumaha biasa komplotan Ujang sabaraha kanja. Hanya siap lah Ki, siap. Kitu ari tate obrolan si Karesun jeung Aki Bongkok. Menetrek mancing kadatangan eta memonyetan ku cara rek ngagarong we ka lembur-lembur. Kucara kitu tak tuwe cenah bakal dipanggihkeun jeung eta monyetan. Kayaan wanci teh geus maju ka peuting. Urang caturkeun di lembur anu rek dicucuk ku eta Aki Bongkok cing.
si Karesun kayak lembur nggak sepi cempling, tapi ada di pos ronha hari tadi ker ngariungnya ngarobrol. Tapi gue sanajan tiris sanajan kumaha oge ngaronda maku de tetep bikin ngajaga keamanan eta lembur. Eta lembur teh kala sebut na lembur Karakas. Kadenge hari tadi salah seorang di antara nanca carita nuka ngarana teh nyata era teh dadang. Ih, si Kanjang, itu gerak. Joko tuh, suluh nak. Orang yang dulu kan iya wa menikah cida tiris nak. Cek eta RT Dadang ditujukin ka Jang Amri. Atau Jang Amri tepok nembalan. Eh, hanya mangga. Kiatusan sekadap RT. Hanya puku nges karaos tiris pisan ya. Alah. Jeng meni jempring-jempring teh gitu teh. Pengesi lembur teh kawasan menang kasirap. Besar ya gitu. Enya, sok. Atuh Jang Amri teh guragiru ya mama suluh. Anu teh jauh di pos. Geus kitu mah dibawa ka hareup, geus kitu dijijieun durukan. Tah sakalian we, urung kenjang. Ya benar sekalian hurungkeun. Jeung ulah poho itu sampeuna geura bubuy. Ceuk Bah Kusna ari teu teh mirumairan caritaan. Nya mangga siap lah. Bener oge urang sekalian ngabubuy sekalian. Ceuk eta Jang Amri ari teh manehna teh terus we nyokot sambe. Sup diasupkeun kana sini durukan. Bari nungguan sampai asak tiruan nanti ngarobrol weh. Jang RT kumaha cenah di lembur-lembur sejen kapan kabejakeun loba anu kalengitan di karong ku karong anu kacida demit na nyajan kanyahuan sahana nyabah ugu di lembur sejen mangges loba anu jadi korban. Tapi mudah-mudahan we kalau berurang mah. Eta garong anu kacida demitna teh. Eueuh datang ka dieu. Tapi dah anu diincerna teh cenah jelema beunghar wungkul. Ngan inggis dari lembur urang ya aya. Jelema beunghar teh. Nyeta. Imana ya. Juragan Midin. Nya kapan ka sohor. Inggis we. Tapi kacil ini tak garong. Benar oke. Tapi mudah-mudahan. Hanya ulah we kalau berurang mah. Iya ya tanu dipihara batu bah. Alah. Kemarin atu yang nuker ngurilingnya. Jangan aja pada dikdehi. Hanya meren terus we nguriling. Tapi nah teka dengen nak kol-kol-kol inggis we kalah ka kamana karep nah bisi kalah ka doan balali ka imah na nya lamun bikin ga itu teh sakacida we kapan ngain ka wajiban ngaronda mah nges sakudu na sadein adek ngajaga ka mana lemburnya. Bener Jang RT. Iya nges rada asak diga nama. Orang ngopi hela bubui sampe ya. Cek Jang Amri hari tete bari mawa bubui sampe. Cikan sok ya. Gerajian ken kopi na ya. Ngara lewi. Kena jeng kopi ya nut. Nya mangga mangga. Kena lah tenang lah. Ku kuring pengen ken bah. Oke Pak RT. Cek Jang Amri manena tete kagok hari tete terus we manena tete nyen ken kopi. Sedengkeun kayaan di sisi lembur si Karesun jeung Aki Bongkok harita manehna teh merhatikeun eta lembur bari jeung geus make baju sarwa hideung ditregos hideung bari manehna teh geus badami rek asup wae ka eta lembur rek ngagarong ka imah anu sakirana boga baharta banda nyata jama beunghar. Alah ieu jikana mah ya
Nyai lemur ialah nuku akan jadi sasaran orang teh. Nyanjang. Ayo. Urang Ayub ayeuna mah. Ngan hari keraki mah da teu bisa ari. Ngagarong mah. Da teu biasa. Sok we aki mah rek kadagoan we di dieu. Tah Ujang anu ngagarongna. Tapi lamun sakira nangke aduh hareupan jeung eta momonyetaan gancang we lumpat. Engke urusan aki nya ngareupan namanya. Nya siap laki siap. Atuh siti sikare sun teh ari tacorelat manehna teh asup ka jero lembur rek ngincer imah nu sakirana boga harta banda barang manggihan imah anu kacida gede anu tayalian ti imahna juragan midin. Atuh sikare sun harita teh manehna teh ngacorelat ngajleng ka pipir kabeneran kayahan teh sepi jembring jeung deui teh imah teh dijaga anu ku badegana. Ah, iya mah imah teh najan beunghar tapi weh nu ngajaga lah. Hah, jong-jong. Tapi di hareupeun imahna teh kawas tas aya hajat ieu teh. Hajat naon nya lah? Hah. Urang intip we ka pipir ya. Neangan jalan asup. Kitu ari teh cik sikare sun bari melibir we ka pipir imah. Barang tepi ka jendela kamar hareup. Kadenge pangawas aya nu keur ngobrol sidik atawa jelas kadenge nu keur ngobrol teh tangtu we pangeusi eta imah. Alah can hares geuning wayah kieu yeuh. Alah ku aing mah kadedengekeun cik sikare sun bari ngadedengekeun we nu keur ngarobrol teh teh lanu keur ngobrol teh lain ukur ngobrol biasa tak kaya we kawas keur hotel we. Kadenge harita teh suara mula laki teh cacarita. Yap ka dieu nyai. Yap ka dieu. Akang tos teu kiat ieu geura enggalan. Nya sabaraha atuh Kang? Keheula ai Akang sok kurung gusu sagah rupa. Keheula atuh. Puguh we si Karasun teh manehna teh meni curing hak. Alah, moal kitu nuker bulan madu atau pangantenan ya. Kapan diharap teh kawas ayah hajatan? Nya urut hajat gitu ketinggalin can diweresan. Itu cik sikare sun teh bari terus noong tina sela-sela janela. Bener wae hari teh katingali di jero teh aya saurang lalaki nu geus kolot jeung saurang wanoja nu masih keneh ngora. Nu tarian di juragan midin jeung pamajikan anu ngoraana. Nyata anu anyar dikawin nyata nyatin. Alah bener ieu keur pangantenan ieu aing. Alah nah ngagarong imah anu keur pangantenan ieu teh. Alah iya Kang geus bubu ligin nyanyi sok atuh nyanyi gara bubu ligiran. Nyatu Kang Akang mah meniru rusuhan teuing. Kela. Tapi poe kan heula atuh lam ieu pareumeun heula cemborna Kang. Ulah caangki ah isin abi mah. Nya ku Kakang urang papareumeun heula eta cemborna. Cek juragan midin mari teh manehna teh. Bareuman cempor atau damar anu nempel na dingding. Pas harita pareum atuh sikare sun keur nong teh harita tangdak poek. Alah si jadoan teh kalah ka dipoekan tah. Ah kan bae sia rasakeun sia. Alah tadi mae kalah jauh heula aing teh. Ah rasakeun sia. Cik sikare sun harita teh bari ngaluarkeun kawasan jata rahasiana. Geus kitu mae tara sanjata teh diseungeut produk aya haseup terus ditiup-tiupkeun kana jata janela. Juragan midin jeung nyatin barang manehanana teh ngangsi eta bau haseup da kumadak sirahna teh jadi lieur. Da kunaon ieu janten lieur kieu Kang? Ala ulah alesan nyai
kapan kuku-kuku kuakang iya nges diri pepoekan. Hayu ayo nama urang ngadu jangkrik. Hihihi. Alah tapi geningnya sirah akang he liur ini teh. Alah hehehe kawas ayah lilililini. Gitu juragan midin jeng nyatin mana ngarasa liur. Lengwai malah menepikin kalau suai kapiuhan teinget di bumi halam. Atu si karesun menetik keletrak muka jendela. Ha, asya. Pasti gak kapiuhan. Aing mah. Sup atu ka jero eta kamar. Langsung dihurungkin di cempor. Ketinggalir ya juragan midin teh. Ngakolero weng. Teinget demi alam pon gitu deh. Etanyi atin. Anungges memitir kalahanan bajuna. Alah. Kabita aing mah oi. Alah. Iya panganten. Tapi. Ngagarong hela atawa. Ngasaan hela iya. Panganten gitu. Cek si karesun harita bariku metap. Ges gitu mah si karesun teh. Menena teh mukaan hela lomari kamar weh. Ges bebenangan. Langsung menentu ngareret kanyi atin anu ketingali geus ngaboleh kelak kabuka. Alah enya lah ayeuna mah urang ngopi heula we lah memeh balik tapi karunya si Aki di nungguan di nya ah moal ah sakeudeung we ah yeuh lebar yeuh cek si Karesun tapi barang rek ngalagamang kadenge sora di luar teh sora anu nakolan goh polu teh lian ti Pa RT Jang Amri jeung Mbah Kusna nu harita manehna teh neneangan baso baturna nu ngaronda eueuh. Kadenge sora-sorana acan. Barang ngaliwat ka pipireun kamar. Duarna teh reuasap katingali jandelana teh muka. Tinggal itu urang kontrol nah itu can ditutup ka di mana juragan midin jandelana euy. Anya Pak RT. Cek Jang Amri ada nyamperkeun. Pas rek nyamperkeun ka begreuas dua nanti sabab tina cero. Kamar teh nang ka celeng ngaliwatan jandela. Mutayalian ti si Karesun anu rek kabur ninggalkeun eta patempatan. Aye, aya nu kaluar tuh euy. Bawa-bawa jama jahat. Heuleuh nya euy. Jama jahat jigana mah. Cek Pa RT manehna geus sarua-ruaseun. Hihi, ayo ganjang udak. Tetelah kayu mana juragan midin dikaris ngedatangan jama jahat. Atur tiruanan hati manena. Langsung yang udak kita si Karesun anu ngacurelat. Anjir, aing kanyahuan ya kayak kima ya. Lung-lung ada teteh ngalungkin hasep anu mulak. Puguhoy atur tiruan teh manena teh jadi kehalangan ku hasep. Bari jeung manehna teh langsung meupeukeun irungna dasieun ka iseup da geus nyaho cenah. Eta garong demit teh sok ngalungkeun haseup anu bisa ngajadikeun lesuai teh inget di bumi alam. Hay kade kade, ulah pin ka iseup yeuh, bahaya. Ceuk Pa RT ngingetan. Atuh keur saeulanan anu ngaronda teh ngarandeg heula. Satu tasna haseup geus puyar, langsung ngarudag deui bari kokorowokan. Aya bangsat, cenaya bangsat, atau aya garong, si Karesun anu lompat ka sisi lembur. Manehna tedek mangnihayaan di aki bongkok. Sedengkeun di sisi lembur, kabeneran harita teh, manora aresan rek asup ka eta lembur manehna kageureuwahkeun. Saap tetela di jero lembur teh aya nu gogorowokan. Aih-aih. Nah, aya nu gogorowokan, bangsat-bangsat kitu. Mwaboh, kak iya lembur tingges kedatangan ku garong. Cik mandor arasan. Sedengken ari si Badrama, anungges cicing wedi laluhurin tangkal kaida pugungges menang badami. Ente lumampah babarengan, sabab sakuma biasa rek ngincer-ngincer neangan garong anu kede teteangan anate ya. Barang ayanu kukurubutan dinu bala bari make baju, sarwa hideung make taregos hideung gajleng atuh. Mandar arisan teh langsung ngagajleng bari ngahadang. Hei, sa siaki silah. Rek ka mana deuleuh? Kukuh we atuh aya nu ngahadang.
Si Karsun tinggal gebek keruas bara sidik anu ngahadang teh Taya Lianti Mandora Arisan. Alah anjir, si Arisan geus aya di dieu di, ya. Si kurang ajar teh tah. Alah, ngahalangan ka aing ya ka jajalaneun. Kapan cenah geus dipodaran. Tapi nah ieu aya di dieu lah, moal bae ari diwana. Alah. Jajajajaj maneh teh. Arisan ieu teh. Benar. Aran kuring Arsan. Nah, siapa apa ka kuring? Mana kitu geus sia teh wabuh. Alah. Aduh. Nah, panan geus pae. Lajurig nyingkir setan nyingkah. Horese, horesa, sia horesa. Horesa ka itu horesa. Nah, kunaon? Bet karaha si Cinglar. Tetela geningan maneh teh apa ka kuring? Nah, saha sia sabenerna? Cik Mandor Arsan jadi panasaran. Gak jeleng wae geus teu mikir dua kali mah langsung ngekna rajang ka eta si Karsun. Atuh si Karsun manehna geureuwas langsung ditarajang ku Mandor Arsan keur masieun da disangkana teh ririwana. Alah, jurig ya jurig, tulung, tulung, cik Mandor Arsan kalah ka tulung-tulungan. Manehna ngabretak lompat. Puguh wae atuh aki bonggol ngadenge suara si Karsun manehna langsung curing hak. Iya ya naon deh si Karsun. Kawais tulung-tulungan buah-buah di karepung kurang lembur ya. Kacileng atau aki bongok tengah kacileng marina teh ngadin muruka sumbara sora. Bener wae harita teh ketingali si Karsun kawais keri udah kusa urang jalma. Reg atau aki bongok tengah randeg. Aya naon ieu teh Karsun. Alaki. Itu aja nengudak si Arsan teh ya. Ririwa jurig, jurig ririwa aki. Jurig naon itu lempan lagi nabak. Mana gitu ge, masih kena hirup. Atuh si Karsun teh bener we nyidik-nyidik bener tetela cenah eta jang Arsan teh masih kena nabak kana taneuh. Alah nu bener aki. Si kan tinggal iku si kumane jang. Alah bener oge nya. Sukuna masih kena nabak. Rek itu mah tukin aing. Jeung si Bapak teh ngabohong nu cenah geus pae. Tetela si Arsan teh masih kena hirup. Ah, kudu ditindak kayak gitu mah bahaya eta ki. Cik Mandor Arsan timbul dikawani langsung gaceleng ayeuna mah Bapak. Mandor Arsan anu nalanjang lompat rek newak manehanna. Rek ka mana sia? Ulah coba-coba lompat. Alah kurang ajar, rasakeun sia hiuk-hiuk bedog ke si Karsun teh disabetkeun ka Mandor Arsan. Tapi Mandor Arsan geus teu cileureun manehna langsung nadah panarajang bari nyambut bedogna terang atuh dua bedog teh diadu kuricak nimbulkeun silalatu. Hiuk kiwari Mandor Arsan mihilan narajang tapi si Karsun gerikat manehna nakis deui panarajang musuh. Belentrang bedog diadu deui nimbulkeun salah satu kuricak atuh jadi kayaan dan jadi cahang. Si Karsun manehna teh ngarti lamun Mandor Arsan tingkat pangabisanna teh lain bantrak-bantrakin. Manehna jelas moal mampu lamun kudu ngagunakeun wae bedogna jeung ilmu silatna. Ku siwel ngaluarkeun sanjata rahasiana. Peleduk-peleduk aya hasil racun anu ngahalangan kana paningali eta Mandor Arsan. Mandor Arsan ge ngarti manehna langsung ngajeleng ka tukang nyinggahan eta haseup ulah nepikeun ka isep. Licik sia kurang ajar. Cik Mandor Arsan bari meungbeukan irungna. Alah, sia rasakeun dileu. Belesat-belesat ting cariweut jarum atawa jara. Anu rek ngajojog ka Mandor Arsan. Sadar aya bahaya anu ngancam Mandor Arsan langsung ngetakeun di bedogna terang-terang atuh jarum teh ditadah we ku eta bedog. Si Karsun terus ngahujanan Mandor Arsan ku jarum rahasia. Tapi Mandor Arsan sateka pola. Arah si jadol teh masih kena bisa naki santa kurang ajar. Alah. Kayak ki mah kudu minta tulung kasih aki. Aki tong cicing wae tuh kacang rungkup tah. Atuh dipentan tulung gitu aki bongkok teh langsung ngarati. Manehna teh ngacorelat. Rek ngajaring eta Mandor Arsan. Ngat memeh jaring kena kana sasaran. Ya ciri manu ngacorelat.
Ngetajalian ti si momonyetan atau si badra. Naracang ga aki bongkok. Cerelat kalayang. Uguhe atau aki bongkok temaneh nate. Langsung ngerubah seranganan. Jaring nurek dirungkupkin ka eta Manor Arsan. Dirubah aya nama jaring rek ngarungkup eta nu narajang. Jaring teh memang hebat luar biasa. Gerakanna mungguh cepet nyaho-nyaho atu nu narajang teh peunang karungkup. Puguh we atu eta monyetan teh kiwari geus peunang ka jaring. Detelasia datang oge sia monyetan. Kudu hese nenehangan dile euy. Benang dile, benang. Cik aki bonggok. Ketingali harita teh si badra atau monyetan teh manehna hayang lekaluar atau ngaleupaskeun diri, gawe tetele eta jaring teh pohara liatna. Si deungkeun Manor Arsan anu sadar kana kahayaan lamun si badra teh geus beunang ka jaring ku eta karong. Langsung narajang ka aki bonggok. Wedogna teh dihiukeun rek nyabet. Maksudna mah rek megatkeun eta jaring. Tapi harita teh jaring teh mungguh liat pisan. Malahan mah aki bonggok. Sakilat manehna ngacungkeun cukuna jebrot beunang pisan kana ika burung Manor Arsan. Tetela aki bonggok teh nibanda ilmu silat anu luar biasa. Teh tawe ku sarita jongan. Manor Arsan teh nepikeun ka meuyeugeung ngararasakeun ka nyeri. Rangis beunang ayeuna mah monyetan teh ayeuna mah euy. Hayu euy urang tinggalkeun ieu tempat. Jang, ceuk aki bongkok ning ngajakan ka si Karesun. Da cenah eueuh urusan jeung eta Manor Arsan mah. Atuh si Karesun ge langsung ngalungkeun sanjata rahasiana produk-produk aya haseup anu mulek. Kapaksa tu Manor Arsan deh kudu ngagajeleng di ka tukang bari mengpekan irungna. Si aki bongkok jeung si Karesun langsung we ting jerelat. Manehna teh bari mahwa si Badra ninggalkeun eta patempatan. Eleuh mitra waktosna nya barantos teh nyakapan cageula urang tuna jajar-jajar ka si Badra deui ka dieu. Urang teraskeun dina seri anu salajeng atuh mah undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Cak.